Salah seorang pegawai tilar dunia Balukar Kaseueur Tanah Pangurugan tina tambang galian kesik di Desa Sukamulia, Kecamatan Sukaluyu, Kabupaten Cianjur. Satuta silu jam petugas gabungan ti TNI, Polri turta BPBD Cianjur, kakara bisa ngevakuasi layon korban. Lamping anu jangkungna 25 meter di lokasi tambang galian gesik di Kampung Sirnagari Desa Sukamulia, Kecamatan Sukaluyu Cianjur Dumadak Urug. Eta kajadian teh ngabalukarkeun salasaji alat berat jenis eskavator anu keur digawe ka saeur taneuh pangurugan anu pacampur batu anu kandelna 5 meter. Korban anu tayah lianti operator eta alat berat teu bisa nyelametkeun diri nalika eta kajadian lumangsung. Petugas gabungan TNI Polri serta BPBD anu diwugan ku warga seuseuteun nalika ngaevakuasi korban. Basa musibah karendapan korban harita ketigawe di jero kadali ku kituna dirina kabawa ka saeur. Rangrangkeun evakuasi merlukeun waktu niti 3 jam turta korban kapanggih dina kaayaan geus tilar dunya. Petugas BPBD Cianjur nembrakeun lantaran taneuh pangurugan kawilang padat batu jeung taneuh kaayaan samulai kitu ngabalukarkeun petugas saseuteu nalika ngaevakuasi korban. Memang ada kejadian musibah longsoran yang menimpa operator BK. Kronologis pertama langsung kita siapkan tim, semua kita koordinasi sehingga menuju ke lokasi sekitar pukul 10 pagi. Ada korban jiwa nggak, Pak? Satu orang yang kita curigai, memang terikut dikarenakan memang ada saksi yang melihat bahwa operator tidak sempat keluar dari BK. Acan kabalur jenekna nu jadi marga lantaran eta tempat galian kesik bisa urung. Bikin sayuran pihak polisi bakal ngelakunan panalungtikan lewi gemet kalawan ngaupkan sababara saksi di tempat kejadian. Heri Setiawan, Bandung TV.